بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masih keneh nyaritakeun tentang Kangjeng Nabi Isa alaihis, yakni Kangjeng Nabi Isa ketika dipanggil ku Gusti Allah jaga di yaumal qiyamah, di BAP ku Gusti Allah, di MA ngan lain Mahfud. Mahfud geus eueuh di hati umat gara-gara ngahukumanana kumaha cak inohong sesuai jeung aturan-aturanana, hilanglah dambaan umat Indonesia terhadap Mahfud MD. Eueuh nu jujur ku ali hiji-hijina tumpuan ternyata seperti eta. Ieu mah MA, Majelis Agung Rabbul Jalil Gusti Allah didongengkeun Kangjeng Nabi nu bakal supaya nyaraho urang, sebab urang umat Kangjeng Nabi umat nu paling akhir, tapi bakal jadi saksi ke umat-umat nu baheula. Istimewa jasa, istimewa jasa. Urang mah diayakeun panderi tapi bisa nyaksian nu ti heula. Kok bisa kitu? Lantaran aya Al-Qur'anul, urang bisa nyaho kisah-kisah umat nu baheula di Al-Qur'an. Engke ge urang bakal nyaksian kana kajadian ieu, bakal nyaksian urang kana kajadian kiwari. Urang teh langsung lantang ke di hareupeun Allah teh kudu Kangjeng Nabi, urang ge bisa nyaksian. Iyalah keistimewaan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, luar biasa. Muhammad, ingat bakal terjadi engke di yaumal kiamah. Kok iya didongengkeun sih supaya umat Kangjeng Nabi nyahoeun? Maksudna ngadongengkeun Kangjeng Nabi Isa teh naon? Taubihun liqaumihi, ngajejeleh ngahina-hina ka kaumna anu kuari nganggap pangeran ka Kangjeng Nabi Isa. Kulantaran Kangjeng Nabi Isa boga keistimewaan mukjizat, padahal mah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa teh lain ti Kangjeng Nabi Isa sorangan, pamere ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi dianggap pangeran. Siti Maryam termasuk wanita anu terbersih, dianggap pangeran deui. Tak ieu anggapan-anggapan Kristen, anggapan Katolik, anggapan-anggapan Protestan menuhankan terhadap Maryam jeung Isa, engke bakal disidang Kangjeng Nabi Isa na di Robul Jalil. Sembarangan cek Gusti Allah, sia Isa, Maryam, sia dibere keistimewaan ku aing. Sia Isa nyekel batu jadi emas, hujan asa ditunjuk bae turun, siana bisa hiber ka mana bae ngalayang, kemudian penyakit-penyakit buta ku sia diusap doang cager, jelema anu lumpuh mangan ditoel doang ku sia cager, jelema nu geus ribuan tahun di jero kuburan hudangkeun ku sia cager, cager hudang meureun. Hudang bisa ka jero deui. Eta kaistimewaan eta teh nu siapa nu aing? Nu Gusti cek Kangjeng Nabi Isa. Tapi pada tuh sia make nu nitah ka umat sia bahwa sia teh pangeran. Hah? Awas ya Isa. Keter-keter Kangjeng Nabi Isa. Komo lurah. Kangjeng Nabi Isa ge geter-geter. Eta. Eta gageterna Kangjeng Nabi Isa, gageterna Kangjeng Nabi Isa ketika dicarekan ku Gusti Allah, dek ditanya ku Gusti Allah, lamun dibayangkeun kuari dihudangkeun ka dunia, ieu dunia oyag-oyagan. Lamun Kangjeng Nabi Isa dibalikkeun deui ka dunia, dicarekan ku Gusti Allah seperti eta, ngageterna Kangjeng Nabi Isa, wa qad ar'ada, ngageter-geter Kangjeng Nabi Isa. Andai kata dibalikkeun ka dunia, ngageterna Kangjeng Nabi Isa teh karasa kurang dedeg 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 dedeg. Eta lah ku hebat-hebatna geteran Kangjeng Nabi Isa. Naon sebabna sieun Isa? Kok sia boga keistimewaan kos kitu teh make jeung nitah pangeran ka sia? Aing pangeran mah. Maryam, sia boga keistimewaan di diri sia ketika sia ngadoa di Masjid Aqsa, hayang aya makanan turun pan makanan ti sorga. Keistimewaan sia teh pan kabeja ka mana-mana, haju kunaon atuh sia jadi pangeran. Tungkul Siti Maryam ngegeter sarua bae. Cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti saha anu nitah jadi pangeran ka abdi? Aya eta Kristen tuh di Sumarekon penyembah ka sia. Tuh di Tangerang sabode naon teteh salibna ge. Pan kasaksian pindah pan baheula teh eta teh di dinya tah kuari pan jadi gereja. Kodim, kodim dijual kodim. Pada eta jadi gereja kasaksian pan eta nyembah ka sia. Tuh di Cikupa. Citra, ho, gede. Pan gambar sia teh, teu make calana sia teh. Pangeran teu make calana. Ayo, siapa eta? Ah, lamun lain ku sia mah dititahna. Sia kan? Encan nu bakal deui ka dieu. Nu kamari Pasir Gadung hatena bae golok dasar deukeut keneh. Tah, engke bakal ka dieu geura siapkeun. Urang terep, urang waru, urang Cilongok mah geus teu kudu geus tarima bersih bae geus. Ih, engke paeh kuari paeh. Sing hade lurah-lurahna. Urang geus ngomong ti heula bae ti kuari ye, sing hade lurah-lurahna jeung camat-camatna ulah tanda tangan, sing hade. Besi hayang mobil ka Cilongok bae. Teu kudu ti ditu, teu kudu beneran, besi camat hayang mobil datang ka imah aing. Geus disiapkeun ku aing mobilan. Aduh. Masya Allah. Isa, kok sia boga keistimewaan mukjizat ti aing haju sia ngaku pangeran. Maryam, sia dibere mukjizat ku aing kok haju sia jadi ngaku pangeran. Kumaha ieu teh? Nu mantak cek Gusti Allah, qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Isa anak Maryam, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahain min dunillah. Apakah nyarembahna Katolik, Protestan jeung Kristen ka sia teh? Ku sia dititah. A anta qulta, apakah anjeun ngomong linnasi ka urang-urang BSD, ka urang-urang Amerika, ka urang-urang Jerman, ka urang-urang Swiss, ka urang Inggris dan lain sebagainya. Apa maneh teh ngomong a anta qulta, apakah anjeun nyarita, apakah anjeun ngomong, hei umat, ittakhiduni wa ummiya ilahain min dunillah, jadikeun kaula jeung emak kula tercinta, jadikeun kaula jeung ibu kula tercinta sebagai pangeran min dunillah, salian Allah. Pangeran kahiji Allah. Allah. Teu bisa nyebut Allah mah Allah. Kedua adalah Maryam, Bunda Maria. Yang ketiga adalah Isa Ruhul Kudus. Tritunggal. Tiga tapi satu. Anta qulta, apakah maneh ngomong kitu baheula sehingga jelema teh nyarembah ka sia? Awas. Isa. Kanjeng Nabi Isa ngageter-geter wa qad arada. Eta bayangan ngageterna andai kata dikabumikeun. Ujianna ngageterna goyang. Kunaon sieun Kangjeng Nabi Isa teh. Kangjeng Nabi Isa bae anu bener-bener jujur sieun atau komo camat. Ah, begitu disentak ku malaikat jabannya ge. Camat. Ah. Ka mana sorana eta camat? Cak masyarakat camat urang geus soraan budak. Coba coba coba. Oh, geus. Geus bae mah rante. Mat ya. Ini rantai buatmu ya. Camat ya rantai, camat. Aduh, aduh, aduh. Cak camat ya ulah waga di rantai atuh kula naon salahna. Sia ngibarkeun Golkar kan? Dititahkeun kula. Dititahkeun sia lain berjuang, lu lumayanan aya sahuap dua huap. Iya. Dikira berjuang sia mat. Atuh atasan kula panggil ulah kula bae. Ulah ngomong sia heula. Duh, camat. Aing di dunia mah ieu teh dipuja-puja, dihormat-hormat, bawahan aing mun teu hormat ka aing dipecat ku aing. Cak camat jeung bupati, aing ku ari mah diliak-liak cak camat. Cak bupati teh ka ditu atuh ka bunda. Tatalepa bae terus. Saleh wa qad arada Kangjeng Nabi Isa di BAP wat kang getar-getar. A anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Wahai Isa putra Maryam, apakah engkau telah mengucap, telah berkata, menyeru kepada seluruh manusia, kepada segenap manusia yang ada di dunia, agar supaya menjadikan engkau dan ibu engkau sebagai Tuhan selain daripada aku? Apakah engkau pernah berkata seperti itu? Qala subhanak. Cek Kangjeng Nabi Isa nyucikeun Nabi kalawan nyucikeun nyaan ka Gusti Gusti Maha Suci Maha Bersih. Tina sadaya-daya ucapan nu teu layak ka Gusti Gusti ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaq. Teu layak teu pantes ka abdi, abdi kudu nyarita kana caritaan anu lain hak, caritaan anu bener. Lantaran abdi pandi pengarang ku Gusti titah nauhidkeun ka Gusti abdi teh parantos Gusti nauhidkeun, ngajakan nauhidkeun ka umat keseluruhanana di dunia harita. Eta mah ngaluarkeun mukjizat sote bagi jelema-jelema anu henteu percaya bahwa abdi utusan Gusti, bahwa Gusti teh pangeran anu ngadamel langit jeung bumi. Ku abdi kakarak dikaluarkeun eta mukjizat, tapi eta mukjizat teh endahan ku anjeunna dianeh-aneh, diaheng-aheng sehingga dijadikeun pangeran, padahal abdi mah henteu pernah nyarita. Kudu abdi sareng emak abdi disembah-sembah teu Gusti. Eta mah in kuntu qultuhu faqad alimtah, andai kata abdi nyarita sakumaha caritaan tadi, da Gusti mah maha uninga. Andai kata Gusti ka abdi majar teh abdi nyarita ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Besi bae abdi teh titah ngajadikeun diri abdi ku abdi, diri ba abdi Siti Maryam supaya jadi pangeran, dititah jadi pangeran. Andai kata abdi nyarita kitu in kuntu qultuhu pan faqad alimta, Gusti mah pangeran maha uninga. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, Gusti maha uninga naon anu tersimpan di benak hati abdi. Jujur lubuk hati abdi tina rahasia golbu abdi, wala a'lamu pani fi nafsik, abdi mah teu terang kana rahasia nu aya di Gusti di akhirat ieu. Sakir ayana abdi mah ciptaan Gusti, titah nauhidkeun ka Gusti, abdi instruksi-instruksi Gusti parantos. Kemudian umat-umat manusia ngajadikeun pangeran ka abdi beusi abdi kacaletot nyarita pan Gusti Maha Uninga nyangakeun sadaya-daya Gusti. Lantaran Gusti Maha Uninga kana nu tersimpen di jero hate abdi sedangkan abdi mapan teu terang naon rahasia nu tersimpen di zat Gusti. Anu sadaya tersimpen di zat Gusti abdi mah teu sadaun kelor teu sabakatul hiber terang pan anu maha uning Gusti anu terang kana sagala nu gaib. Innaka anta alamul ghuyub Gusti nu agung anu terang kana seluruh nu gararaib maha terang maha uning abdi manyangakeun sadaya-daya ka Gusti beusi abdi kacaletot nyarita waktu di dunia. Padahal mah asana sangat dijaga. Abdi mah mayakunu li anakula ma laisa li bihaq asa teu pernah nyarita nu teu layak nu teu bener. Komo nitahan jadi pangeran ka abdi mah paralun teuing. Tah kadenge ku umat Kristen ke. Kadenge ku umat Katolik engke. Kadenge ku umat Protestan engke. Ieu teh maksudna mah ngajejeleh pan maha uninga Gusti mah. Henteu kudu ditanya Kangjeng Nabi Isa teh. Ja utusan Gusti Allah seluruh ucapan anak hembusan napasna kiceupna kabeh geus kauninga ku Gusti Allah. Ieu mah di BAP sote ditanya sote supaya kadengeun tah ku Paus Paulus. Supaya kadengeun tah ku umat Katolik Kristen di mancanagara. Kadenge ku sia. Kadenge ku sia wahai kardinal, kadenge ku sia wahai Paus Paulus, kadenge ku sia wahai pendeta-pendeta, kadenge ku sia wahai para itu Kristen, Katolik dan lain sebagainya. Jak itu Isa teh nabi aing ja teu pernah ngadeng, teu pernah ngomong bahwa titah dijieunkeun pangeran. Kok sia nyanyahoanan? Ayo. Geus teu daya teu upaya kuari nyana neuk nyeun gereja unggal juru. Engke mah nyana teh ngeuleuh neraka. Tinggal urang meh hakan ku sia. Hakan ku sia. Leg-leg tah ku sia gereja tah. Urang ke mah kos kitu teh surat. Cek babatur ulah bakal surat sih can WAP. Nah, ya tuh aing mah pan henteu ka gereja, henteu ka gereja ge aing sia sok ka masjid henteu. Heueuh nya atuh. Satu bener gitu mah geus jelas ka neraka atuh ulah waka sok yang serikeun sia nyaho henteu tihang masjid di lembur sia sabaraha. Samakna geus diganti nyaho. Bara omong ih sia beusi kadengeun ku malaikat ye. Sakaing ge. Ayo sia. Ayo sia, sia teu kudu dilapor-lapor ka malaikat mah saurang-saurang geus aya bukuna. Eh sia seserian emang atuh aing mah tuh panitia masjid aing mah tuh. Deuleu ku sia tuh. Aing tah. Tapi pan sia teh nyokotan duit saeutik. Hampura teh mah, yang beli rokok doang. Ah, sia sarua teh kitu teh. Ieu ge neraka keneh sia. Neraka keneh. Aduh, pas ini wah jelema, wah kur di sidang gitu teh pas ini jelema. Wah, mantak kebel ge ribuan tahun eta hiji bae ge angel. Sedangkan sungut pan ieu teh engke bakal dikunci. Teh Kangjeng Nabi Isa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim syahida. Teu pernah abdi nyarita ka seluruh manusia kecuali carita anu ku Gusti dipiwarang ka abdi. Gusti pan miwarangna an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Wahai manusia, sing ibadah maneh ka Gusti Allah pangeran kaula jeung pangeran aranjeun kabeh pan abdi atos ngalaksanakeun kitu. Dakwah abdi teh titah ngaibadahan Gusti lantaran Gusti teh pangeran kaula jeung pangeran aranjeun kabeh. Ku abdi ge dibejakeun ieu teh mukjizat teh mukjizat ti Gusti Allah. bisa nahiber nurunkeun hujan, nyekel batu jadi perak jadi emas, ngahudangkeun jelema ti kubur. Kade ieu teh lain kaula, ieu teh mukjizat ti Gusti Allah, pan ku kula teh dibejakeun. Eta mah janguatan bahwa kula teh adalah utusan Gusti. Aya nu kudu diibadahanna mah disembah mapan Gusti. Tah kula teh geus nyarita kitu mah qultu lahum teu pernah nyarita abdi ka manusia ilama kecuali caritaan amartani nu ku Gusti diparentah ka abdi, yakni titah ngaibadahan Gusti sebagai pangeran abdi jeung pangeran aranjeun kabeh. Pan wa kunta alaihim syahida, atuh Gusti ge ningali ieu, ja Gusti ge neuleukeun ieu, Gusti ge panyaksian ieu. Amna'uhum mimma yaquluna, abdi teh pantos nyegah ka aranjeunana tina ucapan-ucapan aranjeunna mangerankeun ka abdi. Madum tapihim selama Gusti ieu madum tupihim selagi abdi langgeng di araranjeunna, madum tupihim selagi abdi langgeng di araranjeunna, kasaksian ku Gusti teu pernah asana abdi nitahan ibadah ka abdi. Ja kitu Gusti nyanggakeun sadaya-daya madum tufihi. Atuh guniaeun Gusti ge mah supaya kajahoan ku umat-umat Kristen nu mantak loba jasa. Ayat ieu ketika dibuka di Barnabas anu asli puluhan, ratusan, bahkan ribuan anu asup Islam. Di urang ge di urang aya jelema nu memperbandingkeun Al-Qur'an, dibacaan gonyana Al-Qur'anul Karim, setelah dibaca pas caritaan-caritaan nu mengena ka Kangjeng Nabi Isa diakurkeun jeung anu aya dina Injil Barnabas asli Injilna, ternyata bener loba nu asup Islam. Nu mantak kuari Injil Barnabas teu meunang dibaca di UGM, disimpen teu meunang kecuali orang-orang tertentu, kelas mahasiswa-mahasiswa, dosen-dosen anu kira-kira kadeleunan can kuat dina kakristenanana teu meunang maca Injil nu asli lantaran petunjukna titah iman ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina Injil geus dijelaskeun ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Wahai umat kaula, engke jaga bakal aya seorang nabi ngaranna Nabi Ahmad. Kula geus teu aya, iman anjeun kadinya. Geus dijelaskeun. Mentok loba jasa anu arasup Islam. Tak ieu ieu ketika ieu nyana ge ngageter-geter, nyana ge sieuneun. Kumaha tuh selanjutna? Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. Barang Gusti ngangkat ka abdi ka luhur langit, kunta antar raqiba, maka aya Gusti teh anta Gusti ar-raqiba nu ningali nu ngaraksa ka manusia li amalihim kana amal-amal manusia. Wa anta ala kulli syai'in syai'in syahid. Gusti pan maha ningali, Gusti pan maha nyaksian kana keseluruhan manusia tina ucapanana jeung tina pagaweanana sabada abdi diangkat. Cek urang mah Gusti hampura abdi pan Gusti abdi teh diangkat lantaran disalametkeun ku Gusti tina kejaran-kejaran orang Yahudi. Akhirna abdi mapan diangkat disalametkeun ku Gusti. Aya manusia nu sarupa jeung abdi nu dianggap abdi kumanehanana dibunuh disalib. Abdi mapan atos teu aya urusan jeung manusia. Setelah abdi nyarita di manusia melalui mukjizat besi aya nu teu percaya, abdi ngajak ke manusia supaya ngimankeun ka Gusti, percaya ka Gusti, nyembah ka Gusti. Kemudian abdi dikejar-kejar, abdi disalametkeun ku Gusti, diangkat ka langit kaopat. Tah tidinya wapan abdi geus teu berurusan deui jeung manusia, nyanggakeun sadaya-daya ucapan manusia, pagawean manusia, pan Gusti tah nu nyaksian, Gusti nu gaduh. Dibalikeun deui ku Kangjeng Nabi Isa, atuh mangga kumaha Gusti? Pan sia jumalikeun ga aing jeung pangeran. Ih, atuh Gusti, ya ku Gusti sadaya-daya. Pan Gusti mah kunta antar raqiba alaihim li amalihim wa anta ala kulli syai'in syahid. Ih, atuh mangga nyangga ja abdi mah tos teu berurusan. Eta mah jelema aju mangeranan ka abdi, mangeranan ka emak abdi. Atuh Gusti, eta mah anu nyaksian jeung nu ningali. Atuh jelema aya anu iman bae ka abdi sebagai rasul. Gusti teh pangeran atuh Gusti, da Gusti nu ngarak eta mah. Ieu mah abdi mah geus cuci tangan bae sabodo Gusti bae tah. Tah Kangjeng Nabi Isa ge cuci tangan. Geus abdi mah sabodo Gusti bae tah baca urusan Gusti. Abdi nu penting mah ngalaksanakeun tugas ti Gusti. Turun ka dunia dibere abdi teh pangkat nabi, diangkat jadi rasul, abdi terus bae dakwah. Nitah ngaimankeun ka abdi sebagai rasul jeung ka Gusti sebagai pangeran. Abdi diangkat geus teu berurusan deui, nyangakeun sadaya-daya ka Gusti urusan manusia. Ucap tingkah jeung pagaweanana da Gusti anu Maha Syahid, Gusti anu Maha Nyaksian, Maha Ningali. Tuh tanya bae tuh umat Kristen. Tanya bae tuh umat Katolik. Tanya bae cek Kangjeng Nabi Isa, nu ngimankeun, anu percaya mangerankeun kabeh. Tanya. Wah, geus kelabakan. Cek umat Kristen awas sia bakal ditanya aing mana lompat, lompat ke mana tuh sia? Aing mana lompat ka ditu ngajauhan, seuneu di ditu. Ka belah ditu seuneu keneh. Belah ditu, di ditu deui seuneu aing geus ka ditu. Seuneu kabeh, ieu mah moal bisa ieu mah ka mamana ge. Aduh, cek nya urang kunaon baheula nya, kunaon ngimankeun ka Isa sebagai pangeran, dia pangeran mah Allah horenganan. Atuh sia teh atuh aing pan diajakan ku pastur-pastur dibere mie hari itu. Deres di Banten mah henteu titah ka Isa mie ge titah ka Atut doang. Ayu sia tah gara-garana kos kitu tah mangkaning ieu urang di narakana saneng-neng ieu mah. Ge teu iman ka Allah pan ieu mah urang mah kafir ka asupna. Ayo coba teangan pastur-pastur urang, urang peuncit. Peuncit. Wah, pastur di teangan. Wah. Cak pastur teh pan aya saluhureun kula paus. Aya paus. Aya kardinal kabeh. Coba panggil, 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 panggil. Padahal kan paus mah nyahoeun. Nyahoeun nya nama pan maca Barnabas asli. Begitu dibaca kunyana ditutupan, bahkan kunyana di can anu pasti bahasa aja cetrek mah nyaho. Jadi kitu teh naon ngaranna supaya cetrek atuh. Tuh kunyana teh geus dikaburkeun we pokona mah henteu dijelaskeun, dicetrek. Dilem. Wah, geus ambalayah umat Kristen teh. Waluh luar biasa Katolik ambalayah terus. Aya nu ngadeukeutan ka kiai bae, kiai duh baheula mah kami teh ieu. Kitu ngahina ka kiai teh nek nyieun gereja ge kami teh diudag-udag goreng bener kiai teh coba usulkeun we coba ka pangeran. Ka pangeran pangusulkeun kami pangnyalametkeun gitu kuari mah percaya bahwa Muhammad teh nabi, bahwa pangeran teh Allah bejakeun kami hayang salamet gitu. Tapi podol seri hitutan sia ku aing. Keur ieu sia cek kiai teh. Aing datang ka ngerakeun manusia teh ngajagaan sia, sia napan. Wah pas sini rame luar biasa. Aya nu dihandapeun listrik, aya nu dihandapeun gardu, aya nu dihandapeun tangkal caringin. Dinya. Teh mah kuari engke mah moal aya panas sedengkeun panon pengen sadepa. Sakieu padon poe. Masya Allah. Geus eueuh harapan Kristen majeng Katolik Protestan teh duh nabi urang sugan teh mah bakal pangeran urang Isa sugan teh mah bakal nyapaatan anu baheula salib-salib teh cek teh penebus dosa horenganan urang nu salah baheula mah penebus dosa manehanana teh beuh klip sangra baheula zina jeung Suzana. Eta teh kapan datang ka ditu nya nama kapatikan dibeli mawa duit 10 miliar cek nya bebas dosa maneh silahkan dek melakukan deui bae ge. Coba eta terketahui di Indonesia klip sangra zina jeung Suzana anu di luar biasa di Indonesia di bahaya-bahaya datang nyana kapatikan Eta teh nu gegedena mah misinya na teh. Nek supaya umat manusia di Indonesia supaya nurutan jana zina ge bisa ditebus tah dengan 10 miliar saja. Bahkan adu tawar, cek di Vatikan tidak usah terlalu mahal, cukup 10 juta saja sebab anjeun mah ieu adalah bintang film ternama. Eta teh supaya kieu, oh di Kristen mah horenganan bisa ditebus, abeh jelema arasup Kristen tangkorak susana goblok. Tapi sugan urang Cikupa aya nu katarik ieu atuh henteu. Henteu, sugan aya di Balaraja nu katarik atuh henteu. Ih atuh sia-sia aing aing. Ya aing mah teu wauh kasusana sia, aing mah oge kasusana tetangga aing. Eta mah turang deui eta mah masalah eta mah. Teuh eta teh dakwahna Kristen mah seperti eta. Wow, datang ke Vatikan ka ditu. Diekspos di berbagai media, di televisi diberitakan akan keberangkatan Cliff Sangra dengan Susana akan menebus dosa beliau berdua lantaran telah melakukan zina. Sabaraha kali zina na cukup dengan 25 kali bae cenah sesuai jeung nabi urang, tolol teu budak. Nah eta terketahui kurang kabehan kabeh dunianya dakwah Kristen teh seperti eta, tapi umat Islam di Indonesia tetep bae teger. Ih atuh nyana nyana aing aing sugan aya anu katarik ku nya henteu paling je je budak leutik bae ngomong kieu, oh nyana mah eta dosa bisa dibelinya cek nya teh. Heran pan dosa sih bisa dibelinya, emang nyana eta pangeran saha? Budak leutik ge ngomong kos kitu tah. Alhamdulillahirabbil alamin, berkat Habib-Habib, kiai-kiai dakwah unggal mulud, dakwah unggal Rajab, sehingga di singhade singhade deres budak leutik ge ngomong kan dosa sih bisa dibelinya. Atuh ngeunaheun nu sugih kos kitu. Atuh nu sugih mah meureun moal anu ka nerakanya. Emang neraka nu saha sih, nu paus apa anu Allah sih? Tah budak leutik di urang tah. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, ai budak leutikna caang hatena, ai kolot teu salat-salat. Dibalikeun ku Gusti Allah. Riweuh engke umat Kristen di akhirat. Kangjeng Nabi Isa na cuci tangan. Pernah aing ka sia nitahan bahwa aing pangeran? Teu bisa ngajawab. Saha nu nitahan aing pangeran? Saha nu nitahan bahwa bunda ibu tercinta Maria, Maryam ieu adalah pangeran? Kan teu aya. Sia iraha mimitina? Kunaon atuh ketika aing diangkat ka langit aing dinobatkeun sebagai pangeran? Saha tanu nganobatkeun pangeran? Sabodo sia, nafsi nafsi. Kabeh nabi nafsi nafsi. Urusan kula, urusan kula, urusan sia, urusan sia. Masya Allah. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wallahu a'lamu bimuradi. Cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti, in tu'adzibhum, lamun teh mah Gusti nyiksa ka manusa-manusa nu ngajadikeun pangeran ka abdi, anu kalalupur ka Gusti atuh nyangakeun tamadek disiksa ge, fa innahum ibaduk, ja eta mah manusia teh hamba Gusti, iserahkeun ka Gusti. Pan wa anta malikuhum, Gusti nu ngarajaan, tatasarrufu fihim kaifa syita, anu ngolah nu molahkeun teh Gusti kumaha kayang Gusti, la tiradu alaika, teu aya anu bisa ngalawanan ka Gusti, kumaha Gusti bae. Boro-boro eta sangkilang aya angin bae ge, aya angin teu bisa ditahan, sanu bisa nahan sakurang angin ulah ka dieu. Ih, waktu kadinya mah kadinya bae, tangkal kalapa kacabut, tangkal asem kacabut, komo tamah kandang embe mah wah cabut, saha nu bisa nahan? La tiradu. Hakikatna mah urang ge da kitu keneh ieu, dengan urang mah dibere pikiran ku Gusti jang mikir jeung akal. Sabenerna mah urang ge jumud keneh mun eueuh pikiran jeung akal mah. Ngan aya akal jeung pikiran jang mikir saha sih pangeran teh, etalah ngagantungkeun siksa Gusti Allah. Cek Kangjeng Nabi Isa, andai kata Gusti rek Isa ka manusia, manusia nyanggakeun sadaya-daya lantaran tam hamba Gusti ieu, kumaha kersa Gusti dikuade kieu ge. Andai kata Gusti rek hampura, wa in tagfir lahum, Gusti rek hampura atuh, fa innaka antal azizu, maka Gusti ma anta Gusti al azizu nu maha gagah, al hakimu nu bijaksana, nyanggakeun sadaya-daya. Cuci tangan teh bener-bener sieun jasa Kangjeng Nabi Isa. Eta umat-umat anu mangeranan ka abdi jeung ka ibu abdi, ngajadikeun pangeran ka abdi, andai kata ku Gusti rek disiksa atau manyangakeun ja hamba Gusti ieu, andai kata deuk dihampura atau emang Gusti mah pangeran tukang ngahampura, al azizul hakim. Geus, kesimpulan mah nu penting mah abdi bae salamat Gusti. Sabodo tah mah urang Sumarekon mah, sabodo bodo bae geus pokona mah. Tuh paling cek Gusti teh, wahai orang-orang Kristen yang ada di Indonesia, pernahkah Anda dilindungi oleh pejabat? Siapa yang pernah melindungi Anda dan melangsungkan pembangunan-pembangunan Kristen? Maruncul nyun. Abdi berlindung ke bupati sehingga bupati bisa tanda tangan, ya Gusti. Gitu keneh ke gubernur, gitu keneh ke presiden. Nah, iyalah persekongkolan dakwah batil anu dihayukeun eta anu bakal milu jeung kafir-kafir menuju neraka. Sakitu bae mah, lain lalagaan ieu mah. Kangjeng Nabi Isa ge cuci tangan. Kangjeng Nabi Isa anu dipangerankeun ham naon kitu ngaranna cuci tangan, in tu'adzibhum fa innahu ibaduk. Cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti, abdi mah hendak bebersih abdi bae, ulah ka bawa-bawa abdi mah, ulah kaciwit ka bawa daging mung disokompet daunkeun. Andai kata eta umat anu ngaku pangeran ka abdi, mangeranan ka abdi jeung ka ibu abdi, andai kata ku Gusti erek disiksa atuh nyanggakeun jata mah nu Gusti ieu beleumeun Gusti meureun tah mah. Besi ku Gusti dek dihampura ya aya Gustian didinya ngan musyrik doang atau emang fa innaka antal azizul hakim, Gusti mah maha gagah maha bijaksana, nyanggakeun kumaha Gusti bae. Kumaha teh Gusti ngomongna? Qala Allahu hadza yaumu yanfa'us shadiqina sidquhum. Cek Gusti Allah, wallahu a'lam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم يا شهيدا غير غائب ويا قريبا غير بعيد.